Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdhalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Shadaqallahul azim wallahu a'lam bimuradih. Pengatur waktu, penata acara nu kusim kuring dihormat wabil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan tahun Islam 1442 Hijriah, sekaligus mensyukuri nikmat kemerdekaan yang ke-75. Alhamdulillah kalawan izin Allah hakikatna wasilah sababiyah aya pengorbanan para panitia berikut masyarakat. Nu korban ku hartana, nu korban ku tanagana, nu korban ku pikiranana, bahkan cenah aya nu teu mikir-mikir. Kabeh mikirkeun alhamdulillah. Teu nyumbang duit ke tanaga, teu nyumbang tanaga dina waktuna bisa hadir. Alhamdulillah. Mudah-mudahan pengorbanan urang baik harta, tenaga, pikiran sing jadi tabungan amal soleh. Wabil khusus Qori internasional Kiai Haji Salman Amrullah anu geus 3 peuting teu balik-balik, mapayan jampang mainna 3 peuting kuring 4 peuting moal eleh ku Salman. Peuting tadi beda desa beda lemur di Sagaranten, kuring di Ceru Gembar, manehna di lemur sawah Sagaranten. Ngendong di Sagaranten, kuring ngendong di Sagaranten. Teh eleh hai. Alhamdulillah. Geus ateul ieu awak. 4 poe teu balik-balik. Pamajikan ngaWA terus. Nyieun status ateul. Ku aing dijawab, ateul neng, ateul, garo ku sia. Kira kau aing ti Jampang jauh-jauh ngagaro saha. Salman ge geus riweuh ieu teh. 3 poe bah teu balik-balik, aing 4 poe. Aing narik balik moal. Salman ka mana? Aing ngendong we di Jampang, isukan ka Serang. Bah ka mana? Aing moal balik. Sebab isukan di Nagrak Cibadak. Ngerek ngendong di mana? Di Cibadak bae di Parungkuda ngadeukeutan ka Nagrak. Naon Randa? Naon kenceng bae. Tapi kuring geus janji ka pamajikan moal bebeja. Sieun. Aing dicakar. Sia. Sia ge can laku. Nyebutkan lain ajengan satu nyandung mah Aisyah nu ngomongna teu laku-laku acan. Jabat tareh kiamat ayeuna sia. Insyaallah balik ke dia laku. Kacau. Ngaji heula santri nu bener sia. Ulah kamikiran bikang ulah. Ngaji sing bener. Naon sababna ente jadi santri, dipandang sebelah mata, dihina, diledek urang cacing di pesantren jadi santri. Lamun anjeun istiqomah he santri dengekeun dina hiji waktu Indonesia bakal ngabutuhkeun santri. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad.
Ayeuna urang di pasantren dihina, diledek, dipandang sebelah mata, lamun urang istiqomah cicing di pasantren, maaf, dina hiji waktu Indonesia bakal ngabutuhkeun santri. Naon sababna? Tinggal jelema bararodo engke, tinggal jelema bararodo saksian. Mulai hanyakal tina kabodohan ibadah, hayang salat teh nyoel ilmuna, hayang ngaji Quran teh nyoel ilmuna, hayang wudu teh nyoel ilmuna. Mulai sadar hayang belajar ibadah, datang ka ulama sepuh geus raya, kiai sepuh geus raya, rek menta ilmu ibadah kasaha eta jelema bodoh, pasti ka santri ayeuna mungke bakal jadi ulama. Subhanul yaum rijalul ghad. Lamun ieu kalimat dihartikeun, santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Takbir. Kan syarat istiqomah di pesantren ulah dibarengan ku kedul, ulah dibarengan ku maksiat. Lamun hayang ngapak ilmu, ieu mah sia mah da canan naon geus al kalamu hobar mubtada sih. Gaji cantimu geus menang randa. Aya santri kitu aya. Cekek deket kohkol. Subhanallah, mata sing goreng reug-reug lamun ka Banten, ka Jampang nu hadir mayoritas pasti loba santri. Tenang hati. Lamun aparat eureun loba gantina, Kang Ramdan eureun loba calon-calonna, Polsek Polres geus nyalonkeun persiapan, Lurah eureun loba gantina, Bupati eureun geus ngabring ka areana. Foto-fotona geus sinjereblag di leuweung. Aing nepi ka mikeun di leuweung aing milih sia kitu. Monyet memilih nomorna. Bener salila aing perjalanan can pernah ngeuleuh sugan aya foto inilah calon imam eueuh. Bener teh? Kok mau calon artis mah jutaan ngabring. Tapi calon ulama, calon kiai susah neanganana. Naon sababna? Percetakan calon ulama nu ngaranna pasantren ayeuna geus mulai kurang peminat-peminatna. Atau da teh hirup moal kadarieu sia santri cicing bae. Makanya ibu bapak untung bagja boga anak masih kena betah di pesantren. Itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Doakeun Ki Salman Amrullah sing dipanjangkeun umurna. Mudah-mudahan anjeunna sing disehatkeun terus sabab dibutuhkeun ku umat. Boga di Jampang, di dieu Cidahu atau di kampungan itu. Cimaja mudah-mudahan sing loba pengganti-pengganti kori internasional. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Hayang ibu boga anak seperti suara anak Ki Salman tadi hayang teh. Pasantren kan teh. Ngimpi siapa? Hayang boga budak bisa ngaji di pasantren kan teh, dididik teh ku kolotna. Hayang bisa ngaji hayang dididik teh ngimpi. Sarua jeung jelema melak lamun. Kenaon ce melak lamun dina naon dina sugan buahna nya mudah-mudahan dipupuk make meureun hasilna nya barangkali Allah pasantrenkeun eta bisa ngadidikna anterkeun ka ulama ka kiai. Jampang itu kota pesantren disayang nyaho. Alhamdulillah loba kori-kori nasional muncul di Jampang. Alhamdulillah kiai-kiai mubalik muncul di Jampang loba. Kudu aya gantina, bener teh? Kudu disiapkan penerusna. Ti ayeuna ulah dengkengke. Terus pikir ayeuna sok hayo. Yahudi Nasrani di mana-mana yang hancurkan Islam di Indonesia. Lamun urangna lemah wae kira menang. Benar? Benar. Siap santri siap. Ka mana? Siapa balik siap. Eta geus kana kawin deui wae. Wagen tadi ibu nempo Ki Salman naik meni karario aing naik ieu kasinggung aing peda Ki Salman mamancung aing pesek Salman bodas aing geuneuh Salman rada janggung aing pendek puas ya puas cekek nini ku aing teh. Wabil khusus para alimul ulama, guru-guru simkuring alhamdulillah di panggung sadana ya guru-guru simkuring sadana sing diparanjangkeun yuswana. Aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri Biro Khusus ya dulur simkuring Kang Ramdan alhamdulillah. 7 kali maturan aing. Alhamdulillah hadir terus. Mudah-mudahan kayak para ulama ka surga Kang Ramdan, bisi Kang Ramdan tinggalin. Bebeja ka malaikat-malaikat.
atuh kuring ka surga sok salejan polisi naon sok awal kiai nah ge pantangih jeung aing cek aing malaikat eta ramdan dengan polisi gitu ya aduh ya Allah mudah-mudahan sing soleh amin doakeun para pemimpin urang sing saroleh sing amanah. Hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Dipaeun mangga urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam ka ulujengan mugi tetep salawasna ka Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada dzurriyyah-dzurriyyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in atba'ut tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna, khusus urang nu hadir di tempat mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jalma-jalma nu ngaroku Islam tapi kadang-kadang anti karena perjuangan Islam seperti urang kieu. Naon perjuangan Islam seperti orang kieu muharraman digebiarkan. Inilah perjuangan ningalikeun syiarna agama Allah. Tapi sebagian kecil umat Islam aya masih kene nganggap bahwa kikian teh dolalah eueuh teu dituna. Nabi can pernah ngayakeun gebiar muharram atuh heuh logika bae. Da aya tahun Islam teh sabada Nabi wafat. Bahkan ngayakeun tahun Islam teh disebut bid'ah. Sabab daya ti nabina, sabab pencetusan perhitungan tahun Islam di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Nabi tos wafat, Abu Bakar wafat, Umar bin Khattab naik. Disitulah asal muasal ayana tahun baru Islam mulai diperhitungkan. Bid'ah tapi hasanah ieu mah. Urang penting aya perhitungan tahun Islam tahun urang. Leres teh? Lamun can ngarti kana sejarah cicing. Ya Allah teu dituna. Nah we teh membacotna teh. Membacot. Atau yang nanya di jalan di Cikampek orang Karawang, Kaji kemana? Muharraman, gebiar, tablik akbar. Teu dituna Kang Haji, sampeurkeun ku kuring kades ya. Saya ngomong non tadi, yang muharraman teu dituna Kang Haji, Aisyah ira hati ditu. Kan ngaulang begitu. Maksudna non Kang Haji, Aisyah maksudna naon tadi? Yang muharraman teu dituna Kang Haji, aing nanya, saya ira hati ditu. Panggih jeung saya di ditu, mawa naon sia di ditu, ira sia rek ditu deui. Mungkin liur kata jelema dikitukeun. Kok Kang Haji jadi kitu? Bagaimana sia kitu? Atuh lamun emung dikitu-kitunya ulah kitu. Tah kitu. Pokona aing teresep kanu kitu. Makana urang dia ulah ieu meuli kitu. Naon teh eueuh ti ditu, eueuh ti ditu sia ira hati ditu. Nyapan eueuh ti nabina. Maksudna naon eueuh ti nabina? Bid'ah Kang Haji Nabi can pernah ngayakeun kikituan. Terus hukumna dolalah Kang Haji, sakabeh bid'ah dolalah sesat. Pokoknya nu eueuh ti nabina kabeh sesat. Maaf, bisa dibagi-bagi teh bid'ah. Teu bisa Kang Haji. Berarti keukeuh kabeh. Enak kuring nanya, sia aya di zaman Nabi? Eueuh. Geuning hareupeun aing ieu dolalah. Cekek wae sia. Pusing. Logika lawan logika deui wae sia. Nyekal HP Android, aya HP di zaman Nabi. Eueuh. Dolalah. Aing teh teu dibikeun. Oh ieu mah lain deui Kang Haji, ceuk sia tadi kabeh. Teu bisa dibagi-bagi. Ayeuna sia nu ngabagi. Ieu mah lain deui. Berarti bisa dibagi. Ngaji sia nu bener. Terus atuh sejarah di mana mimitina aya gebiar model kieu? Emang dina tahun 488 Hijriah. 100-an tahun Rasulullah wafat. Selama hidup Rasulullah SAW. Wafat Rasulullah tahun 633 Masehi belum ada pernah perayaan tablik akbar, rek muludan rajaban muharraman can pernah. Naik khalifah pertama Abu Bakar Siddiq jadi khalifah 2 tahun 3 bulan 10 hari, wafat pada tahun 13 Hijriah, can pernah aya perayaan gebiar tablik akbar muludan rajaban muharraman can pernah. Abu Bakar Siddiq wafat, naik Umar bin Khattab jadi khalifah 10 tahun jadi khalifah, wafat di tahun 23 Hijriah. Tragedi mengenaskan. Pada tahun ke-23 Hijriah, Umar bin Khattab sholat di masjid di Madinah. Datanglah penyelundup kafir Palestina masuk ke masjid, ditusuk Umar bin Khattab, dibunuh di masjid. Naik Utsman bin Affan jadi khalifah ketiga. 12 tahun panggilan jadi khalifah. Wafat di tahun 35 Hijriah. Can aya gebiar muludan rajaban muharraman gebiar seperti kieu can aya. Kabur wafat Utsman bin Affan. Tragedi lebih mengenaskan. Terjadilah pemberontakan gembong Yahudi Yaman
nu dipimpin ku si Abdullah bin Sabah membunuh Utsman bin Affan dengan cara tragis, dipotong kedua kaki, kedua tangan, lalu disembelih, dipencit Utsman bin Affan. Naik Ali bin Abi Thalib 5 tahun jadi khalifah, can aya perayaan gebyar tablik akbar seperti kieu. Wafat Sayyidina Ali karramallahu wajhah, dibunuh ku kaum Khawarij. Naik Sayyidina Hasan jadi khalifah, 1 tahun jadi khalifah, paling sakedeung. Naon sababna? Tensi perbedaan politik semakin meningkat, memanas perbedaan politik, sehingga Sayyidina Husain, Sayyidina Hasan jadi korban perbedaan politik, dan Sayyidina Hasan diracun lawan politiknya, wafat. Jadi kekejaman politik tiba leungis terjadi. Sayyidina Hasan jadi korban. Mantak aneh, lamun anu beda kaos, beda bendera, ribut. Tuauh jeung tatangga. Tibang dibere kaos belel siang sombong ka tatangga. Udah belana mangis nyongkro di luhur teu inget-inget ka urang. Benar? Pemain wungkul lah yang naik, nu dipake politik nempo kanu laleutik. Tapi geus cicing di luhur nu dipake politik nipu kanu laleutik. Miliaran triliunan di hakanan ku maranehanana. Beunghar Indonesia teh euy. 75 tahun geus merdeka, eueuh nu sangsara kuduna, kudu geus bala leunghar rakyat. Tapi ka mana ieu harta Indonesia dikedukanana? Dikorupsian. Miliaran triliunan. Lumayan aya nu maling hayam harga 25.000 bobot belur paeh di kebugan. Nu maling miliaran bisa ulin ka Singapura. Bener? Bener. Terus merdeka can. Fisik mah geus merdeka, urang teu perang, tapi ekonomi dijajah urang. Leres? Aya we negara dibikeunan ka si Cina. Ya Allah ya Rabbana. Kunaon caricing? Oh nungguan heuh kayak lah capek. Atau aing rem heula saeutik. Subhanallah. Mudah-mudahan sing berkah urang di amin. Geus ditambah-tambah ku si corona ngariweukeun. Imbasna ka mana-mana teu pandang bulu saya eta. Kiai ge dihantem bae. Atuh aing jadi nganggur kamari 3 bulan. Kamari mah begang aing. Ruah, Ramadan, Syawal, kabeh parat ngabaratalkeun. Biasa nu nelpon ka kuring, "Assalamualaikum Kang Haji, Manawi." Tah, mulai Manawi berarti daftar. Manawi aya nu kosong, kamari mah lain. "Assalamualaikum Kang Haji." "Waalaikumsalam." Punten. Biasana Manawi jadi punten. Naon Kang? Jadwal wingi ayeuna gagal. Teu diijinan, geus tong loba omong, coret. Poe kadua, "Assalamualaikum Kang Haji." Aing mikir, Manawi apa punten ya? Angkat. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Haji, punten." Gagal deui. Nya, coret. Ya pulsa aing. Ya Allah, ngahuleng aing budak santri di imah. Budak santri di kobong di imah, dititah balik ka lemur-lemurna. Embung. Aing teu boga duit sama cenah. Biasana kan aya pangajian mah leuheung. Mereka santri jangan liwat sia sabulanan ke rumah gitu. Antak panitia ngarti siapkeun teh aya. Lenjang anjang santri alhamdulillah. Di Jampang aya tiluan alhamdulillah maturan sim kuring di ditu alhamdulillah. Geus mulai lancar dakwah tah kamari tampilkeun muharaman. Balik ke Jampang saya kudu jadi balik. Siapa? Alhamdulillah. Aya ngari teh. Doakan ya. Sigara rasil barudak santri di mana bae. Amin. Ya Allah ya Rabban. Geus mah ekonomi dijajah, datang wabah, bikin ripuh bae umat Islam. BBM nararaek, harga nararaek, nya nu geus menang milih urang mah di luhur ucang-ucang di kursi goyang. Make dasi papanjang-panjang tiap tahun ngedukan duit sidang ngadenge harga nararaek. Teu ngapeun da gajihna gede. Tapi urang di anak rakyat eungap. Bener. Adenge harga beas naik, adenge gas LPG naik, selagi naik, ngap. Makanya simkur yakin kayana benteng ya pengajian, insya Allah khusus no halal diri kabe, khusus ya Jampang, Cidahu, Jumaja, insya Allah sing diselamatkan dijauhkan tina wabah, amin. Anak keluarga dulur urang sing diselamatkan tina wabah, ya insya Allah, amin. Ya Allah ya Rabban. Ya Allah ya Rabbal.
Jadi simpelna sabada bahkan kadina sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit, Imam Hanafi 150 Hijriah, wafat Imam Malik 179 Hijriah, wafat Imam Syafi'i 241 Hijriah, wafat Imam Ahmad bin Hambal 242 Hijriah. Can pernah aya gebyar tabligh akbar seperti kieu. Iraha mulai aya tabligh akbar, gebyar muludan rajaban. Pada tahun 488 Hijriah sabada perang salib kahiji. Islam eleh di Palestina, Aqsa direbut ku tentara Inggris. Anu saralamet Islam kalalabur ngungsi ke luar negeri. Anu ka Yaman, anu ka Mesir, aya anu ka Baghdad, anu ka Irak, anu ka Damsyik, baheula Damsyik, ayeuna Syria. Naon sababna? Sieun dibantai. Sabab Palestina dikuasai ku Kristen Inggris. 1 tahun 2 tahun umat Islam lemah daya kebangkitan, muncullah ulama besar, ahli sejarah, ahli pejuang, ahli ilmu, ahli ibadah, ahli sufi. Siapa namanya? Al-Imam Sirri As-Siddi, muridna Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal muridna Imam Syafi'i. Imam Sirri muncul di dinya hayang ngabangkitkeun umat Islam. Naon tujuan anak ngayakeun tabligh akbar? Supaya umat Islam bangkit jihadna pikeun ngarebut Masjidil Aqsa, Baitul Muqaddas. Eta pertama tujuanna. Ngayakeunlah muludan atas dukungan hiji raja di Irbil, Irak. Eta raja ngaranna Abi Said Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikeun, raja bari beunghar sakali gebrakan tabligh akbar. Eta raja mencit ontana 500 onta. Pencit hayam 10.000 ayam dipencit, 5.000 kambing dipencit, sabab muhajir ribuan. Orang rek muludan rek rajaban rek muharaman boro-boro mencit onta. Da eueuh ontana boga hayam hiji ge digebahkeun sieun ka panggih panitia. Da panitiana careuh meureun. Kadang-kadang sok nitah ka anakna, cicing dihareup lamun nanyakeun mak bejakeun can balik. Geus mah pokoret ngabohong. Budaknya jadi satpam hareupeun pantun. Datang panitia muharaman pemuda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang mana aya? Ya budak leutik jujur teu bisa bohong. Cak emak ge can balik. Panitia reuwah ceuk emak. Iraha jang? Bieu. Berarti emak ya aya di jero. Geus mangga bohong kanyahoan. Atuh teu boga mah teu boga bae pampura panitia saleke eueuh can balik digawe eueuh keur teh nyekel duit hayang manyumbang hayang ieu ge ngan keur teh nyekel duitna engke geus salake eueuh datang aya rezekina dianterkeun ka panitia eueuh ge hayang miluan santunan ka yatim hayang muharaman tapi kopi-kopi we mah aya ngararopi heula nya pan geunah ka panitia bener teh ieu sakalina mere beri popolotot catet tah hayang nyumbang umumkan Jumaah tah 5.000 galak sombong cekekeun bu insyaallah ya pengorbanan orang desi jadi amal soleh amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi anyar ayana ya gebyar teh nya anyar disebut bid'ah ngan hasanah. Sabab tujuan tina muludan rajaban muharraman hijriahan ieu terlepas ti hiji sosok manusia paling mulia pilihan Allah. Siapa? Nabi Muhammad. Ieu mah muharraman tadnya moal aya tahun baru Islam lamun teh aya hijrah Nabi. Berarti terlepas ti hiji jalmi anu hijrah. Siapa? Nabi Muhammad. Bisa dijauhkan lamun teu hijrah Nabi ti Mekah ka Madinah Islam syariat moal nyampe ka dieu mulibak di Mekah bae makana salah kaprah ieu jawaban pikeun jalma nu anti Islam cenah Nabi Muhammad hijrah ti Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku kafir Quraisy gara-gara sieun ku Abu Jahal ku Abu Lahab maaf dijawab ayeuna Nabi Muhammad hijrah ti Mekah ka Madinah strategi Allah untuk menyebarkan Islam bukan takut dengan kafir Quraisy Mekah sebab Nabi bukan tipe orang penakut betul. Ketika menghadapi musuh Allah, Nabi selalu tegas dan selalu di depan menjadi panglimanya. Puluhan kali perang, Rasulullah selalu memimpin paling depan. Inilah yang kita peringati hijrahnya jenderal sejati, panglima perang sejati. Gak sedikit dahinya bercucuran darah, giginya rontok kena sebetan tombak musuh. Nah sababna, lamun perang Rasul diharap baik. Iya panglima perang.
Makanya hikmah hijrah Islam nyampe ke seluruh dunia diawali dengan pembangunan Madinah yang dipimpin oleh Rasulullah menjadi kota yang hebat, baik perekonomian, perdagangan, politik, toleransi. Di Madinah dimimiti anak Rasulullah. Akhirnya nyebarlah Islam kemana-mana. Banyaklah Yahudi Nasrani anu terpikat hatena hayang babarengan jeung Nabi Muhammad. Akhirnya pada datang ke rumah Rasulullah di Madinah, mengikrarkan diri masuk Islam dan membaca syahadat. Alhamdulillah. Strategi itu diatur ku Allah. Lain sih ku Abu Jahal, bukan tipe orang penakut. Asyidda'u 'alal kuffar. Iya ciri Rasulullah. Ketika menghadapi musuh Allah, Rasul selalu tegas. Ruhama'u bainahum. Jeung saling pikanyaan, jeung sasama. Sanajan beda agama ke di Madinah, di pangkiran bumi Rasul aya orang Yahudi, di gigiran bumi Rasul di Madinah aya orang Nasrani. Mereka merasa nyaman. Sabab Rasul ngajaga. Sampai Rasul bicara depan para sahabat, sahabat-sahabat kaula, tatangga kaula di tukangan kaula aya Yahudi, belah gigireun kaula aya imahna orang Nasrani, hati-hati kumaha Gusti, lamun anjeun ngaganggu berarti anjeun geus urusan jeung kaula. Eta Yahudi Nasrani nungtut datang ka bumi Kangjeng Nabi. Ya Rasulullah, nu biasana tara nyebut ya Rasulullah, eta nyebut ya Rasulullah. Rasul kaget, aya naon orang Yahudi? Ya Rasulullah, bimbing kaula maca syahadat. Ayeuna kitu. Kaula di dunia ngarasa adem, nyaman, damai, deket hirup jeung anjeun. Kahayang kaula lain di dunia wungkul, di akhirat kaula mung jauh jeung anjeun. Maka kaula kudu iman. Syahadat ayeuna keneh kaula hayang dibimbing. Subhan ningali akhlak Rasulullah. Hebat Rasulullah. Banyak yang masuk menjadi pejuang-pejuang Islam. Itu capek kalau telah kengeng kesukuan kalau telah sekarang sembarang kurang amis. Ya susu ulah susu taranya susu bayaki emang janari khusus susu lagi SGM susu gantung manis nggak santri nggak tulis lumayan hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Inilah disebut bid'ah betul, tapi hasanah bagus sabab urang ngayakeun muharraman mengenang kembali sosok manusia satu-satunya yang paling berjasa untuk umat Islam di seluruh dunia, yaitu Nabi Muhammad. Kayak contoh para pemuda diri jadi panitia, mudah-mudahan sing saroleh para panitia ya syiar Islam ya subhanallah sing jadi saksi di poe kiamat. Mudah-mudahan sing istiqomah tahun kedepannya lebih sukses lagi, amin. Bahkan santunan yatim semakin bertambah, kualitas biaya nu dipasikeun ka yatim mudah-mudahan sing leuwih gampang ke tahun hareup, amin. Ya Allah ya Rabban, urang teh ulah ngagedekeun tahun batur wae atuh sia teh. Desember ka Januari tan ini mari tarompet. Yang teh melagna ti corona. Masehi nu diramekeun geureung deui Desember gara ka Januari. Geus Iya tahun Islam ieu. Ulah ngaraku Islam teh nyaho tahun sorangan, aneh umat Islam. Entong kana tahun kana tanggal kana bulan Islam sorangan teh arapaleun ulah anakna indung bapana kitu nyahoeun. Sok aya bulan Islam nu ka hiji ceuk. Muharram, beda aja nu Muharram ka hiji. Kadua Safar, tilu Rabiul Awal. Mulut. Ya jelema nu ngaruksa kalender Hijriah ya. Ngaran Hijriahna Rabiul beres Rabiul Awal. Beres Rabiul Tsani. Aduh Rajab segala rupa. Jumadil. Beres Jumadil Awal. Beres Jumadil Tsani. Karak Rajab. Beres Rajab. Sya. Awas nyebut rawah. Sya'ban. Rawah mah kalender Jawa, kalender Islam Hijriah. Nah Sya'ban. Sok rawah bawa ke Mekah. Orang Arab ngahuleng ngadenge rawah. Mah huwa rawah. Rawah riwa.
Jangan pernah Nabi ngajarkan doa Allahumma barik lana fi rajab wa rawaha. Eueuh mumun tati nunung eueuh. Acim dengekeun 4 dengekeun. Ijah yayah ebah dengekeun. Sya beres Syaban, beres Ramadan, beres Syawal, Dzulqa'dah, hafid kalender Jawa, kalender Islam, Dzulqa'dah, sok hafid bawa dia ke Mekah. Orang Arab ngahuleung ada yang hafid, mah huwa hafid. Dijawab orang Cimaja, hafid, ispaha, kecepit. Dzulqa' itu bulan ke-11, bulan ke-12. Dzulhijjah. Jika tuh balik Muharraman teh wauh-wauhkeun bulan Islam ke anak urang. Cenah bangga anak urang jadi umat Islam bahwa kita umat Islam punya bulan sendiri, punya tahun sendiri. Betul. Mana bulan Islam mah di samping ngaran aya barangna. Naon barangna bulan, sabab dihitung awal bulan Islam mah tina terbitna mulai bulan cahaya bulan, makana aya hilal aya ru'yat heula nentukeun. Makanya nuturkan karena perjalanan bulan hari Hijriah mah nyebut 14 Syawal pasti barangna aya bulan purnama di pertengahan, nyebut 14 Ramadan bulan purnama moal patuker, nyebut 14 Dzulhijjah bulan purnama, 14 Muharram bulan purnama, 14 Rabiul Awal bulan purnama, aya barangna 14 Januari poek. Sabab hari Masehi mah dihitungna lain perjalanan bulan lain. Masehi mah Januari nepi ka Desember dihitungna tina perjalanan matahari, makana pergantian tanggalna tengah peuting. Ari urang mah Islam sore pergantianana, makana tengah peuting Masehi mah. Ulah nyebut bulan karena Januari mah eta mah perjalanan matahari. Matahari Januari, matahari Februari disebut bulan, mana barangna eueuh bulanna. Benar? Tapi Hijriah ada barangnya bulan, sebab dihitung tina perjalanan bulan. Masehi mah matahari. Jeung nama-nama Masehina lain tina matahari, nama-nama diambil ti dewa-dewa Romawi nu disembah ke orang Kristen Romawi kuno. Januari nama dewa Janus, Februari itu hari suci Romawi kuno, hari suci Februari, Maret dewa perang Mars, April dewi kecantikan Afrodit, Mei dewa musim semi Mei Magista, Juni dewa perkawinan Juno, Juli Agustus ngaran raja Romawi kuno terkenal Julian jeung Augas, Septa Okta Novem Desem itu nama-nama dewa kehidupan Romawi. Ulah dibangga-bangga ku urang, tak Islam nu ieu nu dibanggakeun ku urang. Ai bener mengaku Islam. Di rame-rame tahun baru na Desember Januari, Masya Allah hiburan teureun-eureun komo Jakarta bebeakan. Muharraman mah camplang bae. Bener? Padahal mayoritas Islam teh bener, tapi giliran Masehi panggungnya gede di Monas. Di isuk nepi ka peuting nepi ka subuh eta musik. Cing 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 cing. Oh ini uskarariu. Raredan. Maghrib cing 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 meukeun edan ngilu pinuh eta di Monas. Istiqlal deket ka Monas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Istiqlal adan, dengar ti eta nu musik. Cing cing tengah hargaan ka umat Islam. Maghrib nepi ka Isya di Nurut Taqwa Ancol aya masjid aya nu keur tadarus. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Eta panggung hiburan tahun baru Ancol. Tilu poe aing latihan eta. Bisi teu keuna kana ketukan. Ya Allah, teu dihargaan umat Islam keur tadarus keur ibadah. Menjelang jam 12 tengah peuting pergantian tahun mulai ngararitung mundur 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waning kabeh. Wah, bikin edan eta. Monas cing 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 kakinya di atas sing jerungkol jelema. Bikin edan wae eta jelema. Beres maksiat semalam suntuk nu jinah nu mabok nu edan araraya.
Allah mere teguran ngirim cai ke Jakarta, banjir. Gubernur molohok. Oh, ini kiriman dari Bogor. Lu disalahkan Bogor. Coba lamun orang Bogor ngajar jawab, sorry aing teu ngirim cai. Makanya tinggal napakuran ketika datang teguran geuning kabeh kabage. Sok datang banjir. Nu teu milu maksiat bahkan nu ibadah di masjid kabagean akibatna datang musibah mah. Tak salah kerah jelema dielingan ku kiai ku para ustad para ulama ngalawan. Masing-masing kiai kuring doraka moal ngarugikeun batur. Maaf mang, nya nu dijinah amang, nu mabok amang, nu judi amang, maaf. Tapi ketika Allah mere teguran ku beruna bencana, anu cilaka lain amang wae, ustad anu sok ibadah kabagean. Wah gempa musyawarah eueuh. Nu keur salawat Isya katinggang masjid runtuh jeung masjid-masjidna. Jadi korban buktina. Tsunami teu pilih kasih. Can pernah ya tsunami musyawarah. Belok imah kiai dihareup lewat teu bisa. Imah kiai hancur. Untung kiai na salamet naik tangkal kalapa. Make kolor eta kiai. Engge sampingna morosot ka bawah tsunami. Untung kolor pageuh. Coba lamun jeung kolorna ka bawah. Eta ti kukur rek hiber ka mana? Ya bahesen yangan kurungna. Datang mah teguran kabeh kabagean geuning kabeh. Ah kitu bantuan aing. Makana sing jadi benteng ieu pangajian. Nu tenan Allah rek nurunkeun bencana musibah ka bentengan sabab nu istighfar di dieu anu ngalengkahkeun suku ka majelis ilmu. Alhamdulillah mustahil. Mantap kudu nganuhunkeun ka santri nu rek betah cicing di pasantren sabab diukna sarena jadi istighfar. Nganuhunkeun ka kieu nu sok mimpin wiridan ti magrib nepi ka isya iktikaf eta teh benteng musibah teu jadi diturunkeun di lemur urang. Mantap lamun di lemur aya pasantren loba santri masyaallah insyaallah berkah amin. Ya Allah ya Rabban. Ya Allah ya Rabban. Hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Ya perjalanan ternyata Islam yang namanya hijriyah bukan hanya sekedar nama tapi ada barangnya. Alhamdulillah. Hijrah Nabi di Mekah ke Madinah memang aya perjalanan, aya sejarah. Ketika menjelang Rasulullah hijrah di Mekah ke Madinah aya ancaman di Quraisy Mekah. Abu Jahal, Abu Lahab, kabeh tokoh-tokoh Quraisy Mekah anu benci ka Nabi ngancam, ngaintimidasi dengan 3 ancaman. Pertama Rasul ek dipenjara, kedua Rasul ek diusir, katilu Rasul ek dibunuh. Ngan tipu daya ieu Quraisy Mekah kabeh digagalkeun ku Allah, dibales ku tipu daya Allah. Dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya. Wallahu khairul makirin. Abu Jahal ngondang tokoh Quraisy Mekah dikumpulkan di hiji aula tempat pertemuan ngaranna Darun Nadwah. Tokoh datang kabeh. Cek para tokoh aya naon ya Abu Jahal? Kuring boga rencana hayang ngeureun dakwah Muhammad, kumacarana yang ngeureun anak-anak. Aya nu usul, geus tewak Muhammad ka imahna, usir bae ka leuweung. Talikeun tonggong kuda, tinggalkeun. Engke ge maot di dahar sato hewan, moal aya nu nulungan. Begitu rek ditarima ieu usulan ternyata di tengah-tengah nu hadir aya aki-aki. Aki-aki protes, teu satuju. Cek Abu Jahal naon sababna teu satuju? Pikir ku araranjeun. Lamun hayang ngeureunana dakwah Muhammad ku cara bieu. Ditewak Muhammad talikan akon tonggong kuda dibawa ke mana kudana ka leuweung tinggalkeun dengan harapan maut dibunuh satu hewan. Mending lamun saenggeusna ditinggalkeun ku urang aya satu hewan. Kumaha lamun geus ditinggalkeun di leuweung aya jelema liwat ka leuweung disalametkeun ku Muhammad, maka Muhammad salamet panjang umur bisa malik nyerang ka urang. Cek Abu Jahal bener oge aki-aki. Palak sanden usul kaula kumaha tewak Muhammad ayeuna asupkeun ka penjara tong dibere dahar engke ge maot kalaparan. Cek Abu Jahal bener ya jitu ya. Begitu tarima ya aki-aki deui wae tang acung. Teu satuju. Cek Abu Jahal ya aki-aki ya. Lu tadi deui wae. Kunaon bah teu setuju. Pikir ku anjeun, lamun Muhammad ditewak ayeuna asupkeun ka penjara tong dibere dahar dengan harapan kalaparan engke maot. Hei, kabeh geus nyararaho nu di dieu. Nu ngaranna Muhammad geus biasa lapar. Naon sababna? Tukang puasa. Cek Abu Jahal, oh oke. Moal aneh ku lapar.
Saya nama Aki Busukan boga usulan kieu bae kumpulkan para pemuda-pemuda bere pedang hiji ewang sayembarakeun sing sana mampu ngabunuh peuting ieu bakal dibere 100 ekor unta hasil moal pasti kalau sababna pemuda moal mikirkeun saha nu rek dibunuh nu dipikirkeun hadiah 100 ekor unta cek Abujal cerdas ya Aki langsung udunan menang 100 ekor unta pemuda ngabring menjadi pembunuh bayaran. Pentingna datang ke bumi Kangjeng Rasul. Di lebat bumi Rasul berdua sareng Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Allah tidak membiarkan Habibnya teraniaya. Allah tidak membiarkan Rasul pilihannya teraniaya, didolimi. Maka Allah ngutus malaikat Jibril. Jibril mayun ke Rasulullah bade ngabimbing keluar. Cek Rasul Jibril, kaula jeung Ali. Ali bawa ulah. Anjeun mungkul nyalira. Seolah-olah Sayyidina Ali rek diparabkeun eta tadi. Katu kalau rek nyarita ka Ali. Ali, pemuda Quraisy Mekah marawa pedang geus ngepung di luareun imah rek ngabunuh kaula. Gusti, abdi nu ngahadang, ke heula. Kaula rek kaluar jeung Jibril ayeuna. Ngan anjeun moal diajak. Anjeun di dieu we cicing. Tempat sare kaula tempatan ku anjeun. Ieu sorban nu hejo kaula pake simut ku anjeun. Anjeun siap di dieu nungguan sorangan? Kumaha jawaban Sayyidina Ali? Ya Rasulullah, silakan kau keluar dengan Jibril. Selamatkan dirimu. Aku khawatir ya Rasulullah, seandainya kau celaka malam ini, siapa yang akan melanjutkan perjuangan Islam? Tapi jangan khawatirkan aku Ali. Jangan khawatir ya Rasulullah. Kalau seandainya Ali mati malam ini dikeroyok pemuda Quraisy Mekah, jangan khawatir ya Rasulullah. Nanti akan muncul beribu-ribu Ali yang siap membelamu ya Rasulullah. Takbir. Iya teladan orang para pemuda. Makanya dibanggakan ke Rasulullah, la fata illa aliyya wala saifa illa Zulfikar. Tidak ada pemuda sehebat Ali dan tidak ada pedang sehebat Zulfikar. Pemuda di dia insyaallah jadi penerus Sayyidina Ali, amin. Siap jadi benteng para ulama, para kiai. Siap jadi benteng para habaib, amin. Itu ngawal guru ceramah, wah kudu gagah santri. Bisi guru dipegat di hareup ku preman. Preman megat, hei kardus gak dia kan? Oh dah kiai mau kardus. Kan eta ciri balik ngaji sok mau kardus gitu panitia. Lain nyindir ingetan. Santri maju, kiai mundur, abdi yang harapan. Gagah ta santri, kiai mundur, santri ke hareup. Coba-coba ente Noel ka guru saya, maaf. Saya nu males Noel ente. Teu kudu ribut. Urang sulit Noel. Teu jadi gelut. Ya malahin guru dihadang ku preman, santri kabur. Berekatna dibawa ku santri. Cik babaturan itu kiai tinggalin dan baiklah diperkosa ge. Goblok ka santri iya amit-amit. Si antri eta kiai digulung ngagalengan sawah diperkosa. Untung teu nyiram eta. Kiai balik sorangan bari bobolokot ku leutak datang ka kobong eta kardus berekat. Heuh bakakak tinggal tulangna. Geus mah kiaina diantep, bakakakna dihakan ku santri. Iya amit-amit santri eta. Lain ngalaman eta mah cerita masa lalu. Subhanallah, jadi benteng ulama, cinta habaib, masya Allah berkah, amin. Jujur mengkol seeutik karena sejarah Indonesia. Maaf, Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung ulama. Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung santri. Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung ustad. Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung cucu-cucuna Kangjeng Nabi Muhammad. Teu bisa dijauhkeun. Indonesia nggak bisa dijauhkan dari para habaib. Kenapa? Mereka lah yang punya jasa besar untuk merebut kemerdekaan Indonesia. Supaya nyararaho ieu sejarah ditutup-tutupi euy. Maaf. Saha anu ngusulkeun proklamasi kudu tanggal 17 ka Bung Karno. Ayo. Beliau adalah seorang ulama, dzurriyyah Nabi, Habib. Siapa namanya? Al-Habib Ali Al-Habsyi Kuitang. Bung Karno keluar di penjara, langsung ke imah Habib Ali, dirawatan ke Habib Ali, tidur makan di Habib Ali. Ketika menjelang proklamasi cek Habib Ali, lamun jadi ke diproklamasikan, hei Bung Karno pilih tanggal 17. Bung Karno nanya, kenapa Habib harus tanggal 17? Mayoritas Islam yang memperjuangkan dan umat Islam yang tidak pernah meninggalkan 17 rakaat
salat 5 waktu, lohor 4, asar 4, maghrib 3, isya 4, subuh 2, sampai sapeting 5 kali 5 waktu, 17 rakaat. Dan 17 adalah angka keramat, diturunkan Al-Quran tanggal 17 Ramadan. Cek Bung Karno tenawar-nawar deui. Jadi aku pilih tanggal 17. Ti Habib. Subhanallah. Ketika mau memproklamasikan Indonesia, Bung Karno bingung saha nu kudu ngibarkeun bendera. Maka Bung Karno manggil salah seorang tentara rakyat yang pada waktu berpangkat sersan. Wafatnya berpangkat mayor pada waktu sersan. Siapa namanya? H. Mutahar. Bung H. Mutahar, siap Bung? Bagaimana cara mengibarkan bendera nanti? Siapa pasukannya? Cek H. Mutahar, biar aku yang bikin pasukan pengibar bendera. Jadi nu nyiptakeun Paskibra adalah Habib. Nu nyieun Paskibra. Tapi kayana dipakai ke istana Paskibra, pasukan pengibar bendera. Siapa? H. Mutahar. Siapa H. Mutahar? Al-Habib Husain bin Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Mutahhar. Denges ya. Habib nu boga jasa. Makanya di lagu ayat 17 Agustus tahun 45 itu kan sebelum proklamasi sudah diciptakan lagu itu, persiapan untuk membangkitkan semangat kemerdekaan. Saha nu nyiptakeun? H. Mutahar. Jadi nu nyieun lagu 17 Agustus adalah dzurriyyah Nabi Al-Habib Husain Al-Mutahhar. Disumputkeun Habib nama H. Mutahhar we geus. Lebih dahsyat lagi 6 bulan sebelum proklamasi, bulan Februari, H. Mutahar ngaliris lagu, nyieun syair lagu untuk syukuran kemerdekaan yang diberi judul Himne Syukur. Ciptaan H. Mutahar. Padahal can proklamasi, tapi Al-Mutahhar, Habib Mutahhar geus nyaho bakal merdeka. Kudu disyukuri. Dari yakin ku teguh, hati ikhlasku penuh. Saha eta nyiptakeun? Al-Habib Husain Al-Mutahhar. Subhanallah. Teu bisa dijauhkeun Indonesia jeung Habib. Siapa yang mengusulkan bendera Indonesia harus warnanya 2, merah dan putih. Catat sejarah. Sok disumputkeun ieu. Supaya umat Islam teu nyaho. Adalah seorang dzurriyyah Nabi yang lahir di Tarim, Yaman. Bernama Al-Habib Idrus Salim Al-Jufri. Lahir di Yaman, hijrah ke Indonesia. Di mana? Di Palu, Sulawesi Tengah. Beliau berjuang Islam di sana di Sulawesi. Beliau punya kakak kelas di pesantrennya baheula. Saha kakak kelas Al-Habib Idrus Salim? Adalah Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Jadi Hasyim Asy'ari teh kakak kelasna Habib Idrus Salim Al-Jufri. Berjuang dina agama di Indonesia. Habib Idrus Salim Al-Jufri dina hiji wengi ngimpen disumpingan ku Rasulullah. Rasul sumping ka Habib Idrus dina impenan, Idrus, lamun Indonesia merdeka, bere 2 warna kebanggaan Indonesia, berem jeung bodas dijadikan bendera. Lalu Habib Idrus sampaikan pesan itu ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Lalu oleh Hasyim Asy'ari disampaikan kepada Bung Karno ketika Muktamar NU di tahun 1937. Maka diterimalah oleh Bung Karno bendera Indonesia merah putih. Saha nu mere pesan? Rasulullah. Saha nu mere pesan deui? Dzurriyyah Nabi Muhammad SAW. Habib. Ulah coba-coba jelema ngahina Habib, hati-hati. Indonesia moal eureun ku musibah. Sadar hati orang, iman orang. Komunis bisa dibelaan bae. Cucu Nabi dimusuhan. Ingat satu riwayat Rasulullah SAW curhat ke Allah. Ya Rabbi, upami aya umat kaula di dunia terhirupna nyieun kahadean katurunan-turunan kaula, pek turunan kaula can pernah ngabales kana kahadean umat kaula. Widian Gusti Abdi engke di akhirat abdi nu ngabalesna. Wah, subhanallah. Ieu nu diarep-arep pengakuan ti Rasulullah.
Tapi sabalikna lamun aya nu mitnah ngadolim ka ahli bait abdi di dunya, terus eta ahli bait turunan abdi can sempat ngabales izinan ku Gusti di yaumil mahsyar abdi nu ngabalesna. Lamun geus diancam ku Rasulullah sia rek minta tulung ka saha? Tolol. Pikir. Ngaku sia cinta ka Nabi, aya teu butuh syafaat Nabi di akhirat. Lamun Nabi geus ngancam rek minta sapa ka sia. Ayo. Silakan, meskipun para habaib tingkah akhlak kadang-kadang bertolak belakang. Maaf ulah dihina dzurriyyahna euy. Dina awakna aya ngalir darah Rasulullah SAW. Subhanallah. Oke, jalan perjuangannya kadang-kadang bertolak belakang dengan kita, tapi tolong tong dihina dzurriyyahna. Komo dibeulem dileyak kawalat sia di akhirat. Ek minta tulung ka saha sia ngaku Islam. Ka saha bae, kuring ka saha bae, ka para habaib mana bae oge. Ulah rek ngahi, ngahina. Lamun terus kana akhlakna bae perilakunya. Ulah dzurriyyahna ulah fisikna komo nepi ka dihina, masyaallah. Komo direkayasa, dipoto, diedit, dihinakeun. Wah. Maaf. Di akhirat saya dihijikeun jeung kuntilanak goblok. Amin gitu. Tengah dukung sia ka aing teh. Inilah merdekanya Indonesia, tidak bisa dijauhkan dengan dzurriyyah Nabi Muhammad. Lalu kita punya lambang kebangsaan yaitu Garuda. Siapa yang merancang Garuda menjadi lambang Indonesia? Juga dzurriyyah Nabi Muhammad SAW. Sayyid Hamid Al-Qadri, Sultan Pontianak kedua. Beliau dzurriyyah Nabi, cucu Nabi, merancang lambang Garuda Pancasila untuk menjadi lambang Indonesia. Dan Pancasila yang 5 beliau keluarkan dasar dari Al-Quran. Sila pertama, sila kedua sampai ke sila kelima. Ini dasar Qurannya. Lalu diasongkan ke Bung Karno yang para tokoh proklamator, maka diterimalah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan oleh sing dijaga ku Allah diraksa. Indonesia harga mati, kemerdekaan harga mati, betul. Tapi ulah diacak-acak deh, bener gak? Yuk orang jaga. Sabab Indonesia merdeka lain menang pamere Belanda dan gratis pamere Jepang lain. Tapi Indonesia bisa merdeka syariatna menang nebus darah nyawa para ulama, para kiai, para santri, para habaib. Jenderal Sudirman, maaf. Jenderal Sudirman beliau panglima besar, Jenderal Sudirman. Tapi anak buahnya can pernah manggil jenderal, tidak. Apa yang mereka panggil kepada Jenderal Sudirman? Kiai. Ternyata Jenderal Sudirman sebelum masuk tentara, beliau adalah ustadz ngajar di madrasah diniyah. Jadi anak buahnya manggilnya kiai bae, sabab eta kiai. Ustadz ngajar di madrasah diniyah. Milu berjuang masuk tentara, melejit karirnya sehingga menjadi panglima perang, panglima jenderal. Bahkan anak buahnya nanya, pernah gerilya di tengah leuweung ngahajar Belanda, cek anak buahnya, Kiai, apa sih syarat untuk meraih kemerdekaan? Cek Jenderal Sudirman, cuma 3. Apa? Pertama, yuk kita niatkan lillahi ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, jangan lepas wudhu. Yang ketiga, ulah ninggalkan sholat. Makanya eta pengawalnya bingung, setiap gerilya kudu mamawa cai nepi ka 5 kendi. Cai wungkul eta kendi nu galede. Aya tentara khusus pengawal jenderal mamawa kendi. Cek eta santrina, cek pengawalna, Kiai, ieu cai kendi jang naon? Cek Jenderal Sudirman, di mana orang di perjalanan, kaulah di perjalanan, panta di anjeunanya syarat hayang merdeka, nyaeta lillahi ta'ala, kedua ulah lepas wudu. Nah, kaulah ngajaga, bisa di tengah jalan kaulah batal wudu, aing geus makal cai mah kaulah bisa wudu gagancangan. Iya hebat Jenderal Sudirman. Udah lepas wudu. Perang, ya udah mulai nih saling tembak. Udah waktunya dohor, maka dijajarkan ke Jenderal Sudirman, tujuan diharap, tujuan di tukang, 2 jadi makmum. Jenderal Sudirman sholat heula lohor. Iya hebatnya. Ketika Jenderal Sudirman berdiri sholat, pasukannya sambil berdiri mengarahkan senjata ke musuh. Ketika sujud selalu menjaga ya. Sekali ewang beres sholat, karakter pengawal lagi beres sholat, Jenderal Sudirman di depan
Memegang senjata yang ngaheurepan musuh bari ngajaga anak buah Nasarola. Subhan. Hebat ya Kiai Jenderal. Urang lain keur perang, urang geus bebas, meni heuras ya beuheung kana sujud. Kadang-kadang sakalina salat siga nu dijajah sia. Sajadah teh meni ngeper. Atuh mental tarang teh meni tuntang. Aturan imam di hareup sujud keneh di tukang makmum geus udang. Begitu cengkat ningali ka hareup imam sujud keneh nyusuli sujud deui. Paneta ngabingungkeun malaikat aya kitu. Cek malaikat aing kumaha nileuna ya jelema kieu. Di tengah rakaat aya sujud 3 kali, sahwi ge lain. Coba lawan malaikat heureuy, derojok bujur jelema kitu. Aisyah naonan ieu sujud sih. Subhanallah. Inilah sejarah sekilas. Kita bangga punya negara seperti Indonesia. Alhamdulillah, tetap kudu dijaga ke orang. Insya Allah, toleransi tetap dijaga, kebinekaan tetap dijaga, Pancasila tetap dijaga. Betul? Betul nggak? Sebab dia menang memperjuangkan para ulama. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Ya Rasulullah SAW kasidina Ali miwarang sok anjeun asupaya Ali ka kamar kaula tempat sare kaula. Maka Gusti Ali masuk ke kamar tidur Rasulullah, maka selimutnya adalah sorban hijaunya Rasulullah. Lalu Rasul ke tengah imah deui aya Jibril, saur malaikat Jibril, Gusti siap keluar, siap Jibril, kin ulah wa kamu kapanto. Naon kitu Jibril, nyanak heula taneuh sakeupulan pandangan. Maka Rasul nyanak taneuh, di mana eta taneuh? Ruangan tamu, lantai rumah Rasulullah, pemimpin besar seluruh dunia. Rasulullah bumina, lain marmer, lain keramik lantaina, tapi tanah ngebul. Tanah, lantai rumah Rasulullah tanah ngebul. Lain yang benghar, Uhud ditawarkan jadi emas intan berlian, jadi ke malaikat Jibril. Anjek Rasul lamun kuring milih dunia, karunya kaumat kaula di akhir zaman, lu dipikirkan dunia baik, engke poho ke akhirat. Sakitu teh Rasul milih akhirat, mungkin loba umat di akhir zaman, oh karena akhirat. Subuh, kesiangan, duhur, kerepotan, asar, di perjalanan maghrib, kecapean isya. Aya na qasidah aya, judulna naon? Eta judulna bebeakan. Tuh dilaksanakan pisan. Ya Allah ya Rabbana. Bu, Bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Maka Rasul nyandak taneuh saketulan, saur Rasul kumahakeun ya Jibril, aoskeun heula surah Yasin. Maka Rasul ngaoskeun surah Yasin dugi kana kalimat la yubsirun. Dugi kadinya saur malaikat Jibril, Gusti lemparkeun lewat lubang jendela ieu lubang angin. Dilemparkeun eta taneuh keluar, ngadadak angin datang mawa eta taneuh. Kabeh pemuda Quraisy Mekah nu di luar kena ku eta taneuh kasirep. Ngadadak sing galoler sarare, bahkan anu ngadadak jadi patung. Anu keur mesat pedang serang taneuh nepi manten salangap terus suras. Panon molotot, tapi teu deuleu. Anu keur nongeng nalikeun tali sapatu, taneuh nepi nongeng terus. Bayangkeun coba ieu mah lamun anu di luar pemuda keur kieu. Taneuh nepi manten can kaburu sleting. Kita mah tambahan ini ngaliwat cek ini amu tauan ai serius teuing pada jakana mata kieu bingung tengah beuting ieu teh. Saur malaikat Jibril, ya Rasulullah, mangga kira buka panto. Begitu dibuka panto, dipayeuneun panto ku Rasulullah anu keur nyekel pedang Jibril. Patung Gusti, jelema tos jadi patung. Panonna malotot teu ningalieun. Tuh tingali di handap. Sing ngaloler Jibril geuning loba, ieu marawa pedang. Pan ieu nu dibayar ku Abu Jahal bade ngabunuh Salira. Ieu kunaon Jibril? Entos kasirep. Karunya Jibril cageurkeun deui, cageurkeun. Subhanallah, iku mulia-mulia teuing akhlak Rasulullah. Jalma nu rek dolim teu walakaya, jalma rek kabunuh teu walakaya ngadadak, Rasul mah karunya. Mun jase moal kitu. Lulus. Rebut aing pedang. Bagian aing. Cakelan ku aing irungna. Pendendam Rasul itu.
Cek malaikat Jibril Gusti ku mulia-mulia tinggi akhlak panitia jalmi nu ngadorim ka Gusti karunya Jibril nyangkin ke damang deui Gusti tos nyalametkeun diri ayeuna mah hayo urang berangkat ka Abu Bakar Siddiq. Rasulullah berangkat petik ieu pelajaran ti dieu balik muharaman maaf bisa anu keur dendam-dendaman keneh jeung dulur jeung tatangga jeung baraya pican ganti ku silaturahmi ayeuna ulah diperingati ari akhlak mulia Rasulullah na teu dipake urang terapkeun hilangkan dendam ganti ku silaturahmi. Jadikan prinsip orang Cimaja, dulur 1000 saeutik teuing, musuh hiji loba teuing. Setuju? Setuju? Soalnya lemur ieu dulur akur kabeh dan nikmat sakumaha sempitna jalan ngeunah jongjon leumpang. Tapi salah lemur ieu musuh urang kabeh, maaf sagede kumaha ge jalan moal bisa leumpang-leumpang acan. Bener? Atuh era kaluarna ge dikeureun imah musuh, hareupeun imah musuh. Begitu keluar jalan hareup rek ka pasar urang keluar ti imah tatangga hareupeun urang musuh keur ngasah bedog lah rek maehan aing itu kan jadi suudon urang pas rek mencit hayam mending loba dul coba loba dulur kaluar ti imah rek ka pasar tatangga belah ditu cek ka mana meuni rapi ka pasar nyai hati-hati aja di jalan duana leumpang ti lolengka ti jalan belah ditu cek ka nyamperkeun heula da CS ka pasar ulah ditu ngagoak nyamperkeun di teu karasa nyaho-nyaho nepi di pasar atuh saja jalan CS na kabeh pan lumayan tak ongkos ojek salamet kan cokor bareu leumpang jauh itu loba dulur mah nikmat bener teh sok atuh ulah diperingati hijrahna urang ge milu hijrah nu tadina loba musuh jadi loba dul nu tadina teu akur jadi nu tadina dendam jadi daek silaturahmi. Coba pelajari eta bari praktekeun sabalikna ti dieu. Memeh jeung nu jauh teh akur jeung nu deukeut heula daya kabutuh mah ngadadak lain ka nu jauh minta tulung ka nu deukeut. Leres teh? Tatangga bungah milu, tatangga sedih milu, tatangga bunga milu bunga, siapa tahu keberkahan orang lain selanjutnya berpihak kepada kita. Eueuh akang bejana tahun hareup ka Mekah jadi nyai doana bae da sabenerna mah eueuh jeung si akang teu boga duit aing geus ongkosna ti mana eta duaan dunungan si akang bageur si akang da geus puluhan taun ngabakti meureunan dikamekahkeun eueuh kabagean ka bawah eueuh milu bunga sing sehat sing mabrur sing banyak umur nyai nungguan eueuh didoakeun eueuh ge moal poho engke di Mekah di Madinah nyai didoakeun sing nasib sing gampang rezeki bisa haji bisa umroh ngira nikmat melak cabe menjadi cabe melak hade jadi hade iya mah batur tatangga ke Mekah diledek balikna pagi kosasi ya ongkosna dikasih astagfirullahaladzim tatangga urang balah ditu mah Haji Mansur halamana digusur pelebaran jalan didinya duitna oh itu mah Haji Wahyu sawahna payu wah nama ke Mekah ongkos ngajual sawahnya ho aing mah yeuh atuh lain sawah sia ieu sawah batur sawah Haji Wahyu lain sawah sia batur ngajual sawah sia nu ieu mun itu Haji Tower goblok teh jelema teh naon Haji Tower meh nama Kang Haji boga ongkos ka Mekahna ngajual kebon dibeli ku Telkom dijieun tower duitna dipeke ka Mekah berarti Haji Tower. Astagfirullahaladzim kuring teh habis pikir ka jelema nu usil kitu kumaha lamun aya jelema nasib ka Mekah ngumpulkeun ongkos ladang tina ngajualan pupuk kandang piraku balik ti Mekah dari haji tai lain nyengir mikir uun ulah kitu sia teh batur bunga milu bung geus sok sapapaet sama manis jeung dulur jeung tatangga baraya nu deukeut komo bener da urang aya pangabutuh ngadadak minta tulung lain ka jauh kan udah sing eraku awak atuh sing eraku awak beda profesi tapi akur hebat teu sisirikan urang masih sirikan jeung dulur ge suku jang lempang leungeun jang nyekel irung jang nafas soca jang ningali cepil jang nguping letah jang ngarasa bibir buat nyium leres teh beda-beda pagawean tapi akurna kumaha sok hayo ditajong inu suku kana batu nepi ka getihan bener Salman tadi ditajong tadi Salman karunya itu wah ini dijampe tadi langsung coplok kukuna
Ya Allah ya Rabbana, kita jong indung suku nepi kagetihan, saha nu panggeulan riweuh saha? Wiwir, tatangga jauh. Silakan dihanap nu monyong sieun riweuh. Cek leungeun aya naon wir. Cek wiwir itu tatangga dihanap cilaka getihan tulungan. Leungeun turun nulungan mencetan. Irung simpati. Tengah bantuan ge ngariwut nahan ka nyeri nyengir bener teh huntu di jero milu kakarakat teu kuat nahan ka nyeri panon simpati milu ceurik teu kuat nahan ka nyeri ceuri nepi ka beureum-beureum nahan ka nyeri nu teu disangka bujur diomekeun kudu ngomean tulang dan patah tulang teu kuat nahan ka nyeri meuli prat-pret-prot gogoakan. Kompak ya kompak henteu aya hiji nu cuek teu pipilueun si eta mah ih ngarengkol we di jero ieu mah teuing si eta mah cuek masa bodohan cek budak sakola mah apatis masa bodoh leungeun ngoprek mencetan irung nyengir panon ceurik ceulin ka beureum-beureum huntu kekereket biwirna ka monyong-monyong bujur ge prat-pret-prot si eta mah molor eta teh cirina jelema licik kumaha licikna si eta giliran manehna aya kahayang ngariweuhkeun sarerea sok kepikiran tatangga di bejaan kudu aya wali na kudu aya saksi amil kudu nyaho si eta mun aya kahayang ieu mitamit bahkan kudu resmi si eta mun aya kahayang mun hayang halal teu dosa kudu resmi make surat SIM STNK BPKB suratna diamil aya di tanda tangan ke akad nikah SIM surat izin mondok STNK surat tanda nurunkeun kolor aya komplit nu katilu BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok seeta lamun geus aya kahayang hi ngariweuhkeun sararea makana eucek lamun balik di imah tengah peuting panginjing seeta leyak cek ibu-ibu Asep teu tega ngaleyakna cekek teu tega sindruk cicing santri sanggeus mikirkeun kawin basi ngaji heula ya Allah makana di dieu lamun anu kitu eta sirengkol eta ya Allah mung akur jeung batur tapi giliran main aya pangabutuh sok minta tulung ka batur eta teh si sirengkol rengkol bin murengked ya Allah ya Rabbana ya akhlak Rasul kahiji kapeti ku urang ulah jadi pendendam wa'fu man zalamak beri maaflah kepada orang yang mendolim kamu subhanallah Rasul sampailah ke Abu Bakar Siddiq tidinya Rasulullah sareng Abu Bakar Siddiq dibimbing ku malaikat Jibril sampai ke Jabal Sur di Jabal Sur aya guha surah Abu Bakar Siddiq Gusti abdi nu ti payun lebet nah Abu Bakar pan urang nembe ka dieu misi di jero guha aya orai sasatoan garalak lamun Gusti lebet ti payun terus cilaka saha nu badan raskeun ieu perjuangan Gusti wios abdi nu ti payun Gusti ti pangker di mana kaula nu cilaka Gusti tiasa nyalametkeun diri ya hebatna para sahabat jadi benteng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuklah Abu Bakar Siddiq aman ternyata Rasul masuk juga tos lebet duanana jadi Allah ngabuktikan balasan tipu daya Quraisy Mekah ku cara tipu daya Allah yang lebih dahsyat maha canggih dengan cara apa Allah ngutus lancah datang lancah ke lawang guha nyarieun ramat lancah ditutup eta lawang guha ku ramat lancah cukup lancah Allah ngutus manuk japati datang tarurun nyarieun sayang di lawang guha jadi lamun ditinggali di luar moal percaya aya jalmi di lebet guha sabab rek lewat mana asupna padahal Rasul Abu Bakar tos aya di lebet ti payun ini yang dimaksud dengan kalimat wallahu khairul makirin dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya diceritakan kafir Quraisy Mekah hararudang calalager deui sing gurubug sing kerejep lalu 4 asup ka jero bumi ternyata aya nu tidur cek Abu Jahal dah Muhammad sare
buktina naon iya sorbanna cirina sudah papake begitu rek dikadek Sayyidina Ali gugah kaulah Ali sabab ia pemuda ngasara loba maka dikeroyok Ali disiksa dan dibunuh mengalami satu kekalahan Ali maka aku naon disiksa sabab sieun jadi penghalang cek pemuda Quraisy Mekah nu rek diudagna Nabi Muhammad SAW. Sayyidina Ali disiksa diikat di satu tiang dekat tempat tidur Rasulullah terus dikejar kabuna Rasulullah cek Abu Jahal di tempat penyumputan anu tersembunyi nu deukeut dieu iwal ti Jabal Sur naik ke Jabal Sur aya guha cek Abu Jahal pasti Muhammad di jero guha memang bener aya Rasulullah cek pemuda Quraisy Mekah pikir Abu Jahal rek asup ti mana lawang geus aya ramatanca berarti can kasaba ku jelema baik itu mah tunggus tinggalkeun begitu ditinggalkan aya cak-cak di sada di jero guha cek pemuda Quraisy Mekah aya cak-cak di sada maksudna naon lamun cak-cak di ruangan di sada berarti aya penghuni di dinya garek aya sahapan itu ramatanca sakitu ngagemat nu ruksak jang meyakeun ka panasaran nyokot batu hiji dilempar oleh Abu Jahal itu lawang guha sek kena karena taar Kangjeng Rasulullah SAW sampai keluar darah Rasul rek ngagoak nahan kanyeri sampai gigit bibirnya nahan kanyeri sieun keluar suara Abu Bakar Siddiq rek luncat keluar ngahajar ditahan ke Rasulullah Gusti geus keterlaluan ieu Gusti kan abdi nu ngahajarna so Rasulullah keun bae Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun subhanallah cek pemuda Quraisy Mekah bener eueuh sasaha lamun keuna mah pas nu ngagoak ditinggalkeun so Rasul naon sabab Abu Bakar eta pemuda mabet ka jero guha cak-cak Gusti di sada mana eta di luhureun dina taneuh guha di atap guha payahan Abu Bakar di payahan eta cak-cak lantas kolot baheula anu ngomong sunat maehan cak-cak aing keur leutik digawean ku kolot baheula moal karet dijepretan malam Jumaah di kamar sabab ke peuting di kamar aya penghuni bisa diintip ku cak-cak gitu. Jadinya seorang sejarahna tos tengah wengi Rasul ngantuk saur Rasul Abu Bakar kaula rek sare heulanya begitu rek ngagoler kana taneuh ditahan mastaka Rasulullah ku Abu Bakar Siddiq ayeuna Abu Bakar Gusti tong kana taneuh mastaka salira kadi kana pimping kaula jadikeun bantal ku salira tidurlah Rasulullah di atas paha Abu Bakar Siddiq Abu Bakar Siddiq ngabegadangan Rasulullah bari neuteuk wajah Rasulullah yang begitu indah senyum Abu Bakar Siddiq melihat wajah Rasulullah merasa bangga berangan dengan Rasulullah Masya Allah geus tengah peuting caket sampean Rasul orai muncul huluna geus rek macok eta Abu Bakar Siddiq bingung rek ngagugahkeun Rasulullah sieun kaganggu katibraan ebogna Rasulullah ai teu diudangkeun di orai rek macok sampean Abu Bakar Siddiq nu sabelah najong kana eta orai ayeuna mah henteu ngan oraina nu malik macok kana sampean Abu Bakar Siddiq peurahna asup nepi ka bareuh Abu Bakar Siddiq nahan kanyeri tina peurah orai lila mungkin bareuh sampean anak nangis nahan kanyeri teu karaos cai soca Abu Bakar Siddiq rag ngeklak kana damis Rasulullah SAW Rasul keur ebog bugah aya naon ieu tis ditingali kunaon anjeun ceurik Abu Bakar karasa cangkeul kaula sare dina sampean anjeun sanes Gusti hapunten gara-gara nangis cai soca abdi ngecelaka Gusti jadi kaganggu sare lain kaula penasaran kunaon eta meuli sepak kitu asa eueuh getihan anjeun kunaon henteu naon Gusti sok ebog deui heula kaula penasaran aya naon ieu karak jujur Gusti sampean abdi bareuh dipacok orai ditingali astagfirullahaladzim diangkat sampean Abu Bakar Siddiq urut pamacok orai eta diludahi diciduhan ke Rasulullah dioles ku ludahna Rasulullah perjel si peurah bijil keluar peurah orai eleh ku ciduhna Kangjeng Nabi Muhammad damang deui Abu Bakar aya naon ieu teh dipacok orain di mana ya oraina tak Gusti caket sampean ditingali ku Rasulullah malah senyum Rasulullah ka orai si Abu Bakar kunaon Gusti gebahkeun ari anjeun Abu Bakar Siddiq eta bahaya orai bisi macok ka salira Abu Bakar bieu Jibril datang ka kaula ieu orai nangtungkeun huluna lain rek macok kaula tapi panasaran betah hayang ningali wajah kaula Subhanallah
paingan di betah digebahkeun teu indit. Seorang eta orang teh betah ningali wajah Rasulullah. Nikmat melihat wajah Rasulullah. Apalagi kita umatnya, ini yang diharapkan di mahsyar, kita ingin memandang wajah yang mulia. Ya Allah, isfa'lana ya Rasulullah. Amin ya Allah ya Rabbal. Sehingga disaksi oleh kahurang tadi keur ngagungkeun Kangjeng Nabi. Hayang digeroge ku Nabi. Yang neuteuk wajah mulia, wajah indah. Kakasepan Rasulullah 3/4 dunia. Lamun kakasepan disaduniakeun nu saparapat ku Nabi Yusuf. Nabi Yusuf sakitu kasepna. Ratu Mesir nepi ka pembantu Ratu Mesir nepi ka tekan curug teu karasa. Ku ningali indahna wajah Nabi Yusuf eta karak saparapat. Ieu mah nu 3 parapatna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam indah wajahnya. Subhanallah. Orang ge penasaran hayang neuteuk. Mun jeung aing mah teh orang. Hayang macok. Puas. Rasul. Subhanallah. Sing jadi saksi cinta orang ka Nabi ya. Ya, niatan orang ningalikeun ka cinta orang ka Kangjeng Nabi. Jujur, tidak ada lagi manusia yang paling kita cintai di dunia hanya Nabi Muhammad SAW. Tidak ada lagi manusia yang paling kita sayangi di dunia adalah Nabi Muhammad SAW. Jujur kita mengakui hidup tanpa ada Nabi akan terasa sepi, betul? Hidup tanpa ada Nabi akan terasa hampa, betul? Karena cinta kita adalah untuk Nabi, betul? Cuma Nabi, kamu. Ini beri nunjuk ka ini. Ini salah maca wiri dia. Kok ini nunjuk. Cuma Nabi, cintaku di dunia ini cuma Nabi, sayangku di dunia ini tanpa hampa ku rasa dunia ini tanpa Nabi, sunyi ku rasa dunia ini bareng. Mun bisa nini ulah miluan. Jadi robah kadenge sora eta getaran sa tadi cuma eta saha. Maksakeun wae. Cuma Nabi yang kita cintai, cuma Nabi yang kita sayangi. Insyaallah isfa'lana urang si kengeng syafaahna. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. 3 hari 3 malam Rasulullah di Gua Sur. Stok makanan minuman dari mana? Putri Abu Bakar Siddiq yang sangat mencintai Rasulullah. Temikirkeun rek dibunuh ku Quraisy Mekah los teuing. Nu penting Rasul sareng ramana bisi lapar, maka Siti Asma binti Abu Bakar Siddiq berangkat tiap ba'da maghrib menuju Jabal Sur bari 5 kilo jarakna nyana korma roti sareng cai Zamzam. Makana makomna Siti Asma putri Abu Bakar Siddiq saking cintana ka Nabi ayeuna makomna di Ma'la beda makomna jeung makam nu sejen. Makom nu sejen mah cukup batu ditumpuk-tumpuk wae digunuk-gunuk, tapi makom Siti Asma batunya dibentuk dengan lambang cinta, love. Pokoknya lamun ke ibu bapak umroh haji kama lajarah aya makam hiji-hijina batuna dibentuk love, itulah makom Siti Asma. Eta jalan nu bade ka Syekh Nawawi Al-Bantani kaliwatan eta Siti Asma makomna di Ma'la. Kenapa digambar begitu? Karena Siti Asma sangat mencintai Nabi Muhammad. Panurang ge ka dieu gara-gara cinta ka nabinya. Kamu teh cinta ka Nabi moal ka dieu ieu. Da cek nafsu mah mending di imah. Kok mau sinetron pangramena kan. Tapi demi cinta Rasulullah, insyaallah bakal menang balasan cinta Nabi. Iyalah, jangan sekedar I love you, tapi harus you love me. Hasilnya yap milu. Mimilu bae. Insyaallah kayak mimilu di penggeran Nabi, amin. Ya Allah ya Rabban. Hijrah Rasulullah dari Mekah menuju Madinah bersama para sahabat Muhajirin, lalu disambut oleh sahabat Ansor di Madinah. Dan 2 sahabat inilah yang dijamin oleh Allah menjadi tetangganya Rasulullah di surganya Allah. Ansor dan Muhajirin. Alhamdulillah. Urang aya di tukangan Muhajirin ke aya sarata kumah ayeuna hijrah urang ge.
pindah Asep di Cidahu ke Cikampek ulah Cikampek geus padet pindah naon atuh urang pindah amal tina goreng jadi had nuka hiji hijrah urang naon Asep nuka hiji minal kasli ila juhri tina kedul ibadah jadi rajin aya buktikeun ayeuna hijrah ulah diperingati urang teu milu hijrah Allahu Akbar hasil hijriah Masya Allah adan can berkumandang orang geus boga wudu geus nyongslo di masjid niat iktikaf nungguan adzan ini hasil hijrah hebat ya mah hijriah nu kagebiar masjid kosong deui kosong komo subuh kandelkeun aki-aki bae ngahudangkeun lain ulah ku aki-aki lain karunya geus sepuh katiisan subuh bisi bengek komo waos teu seep tinggal bubusi pan pangaruh karena kiroat karena lagu karena makhraj adan sina ngagerung nyeri huntu halo molor mungkin mebes wae as-sholatu khairun minan nahaun itu minan nahaun mimiti ngahudangkeun masih ana ngadengekeun festival aki-aki lemur belah ditu kadenge ngahudangkeun subuh astagfirullah lungse nu hudang ngelen ngerejet lain les malan lemur belah ditu eling umat nu areling frustasi nu datang tunggu nama eta aki-aki tunduh kene sare di paimaran atuh teh salat subuh da manehna hudang jam 11 lemur belah ditu arobana ya robbana aduh lungse lemur belah ditu mangga kabara wargi di palih kulon wetan kaler kidul gugah gerak kacarai sakedap deui subuh ari geus dicarai marek sarare deui ge heug bae aki-aki nepikeun batur geus udang titah sare nya sarare deui tunggu nama subuh di masjid opatan subuh aki-aki kokol bedung pasaran eta 4 sekawan makanya di lemur teh kudu aya pasantren kudu aya santri supaya hirup syiarna ibadah benar kudu aya santri hirup syiarna ibadah ya Allah ya Rabbana tadi mah aparat mah eureun loba gantina tapi khotib imam susah neangan ganti lamun di lemur urang ya kiai hiji-hiji nariweuh contor jumaah lieur neangan ganti sing haruleng di jero masjid jadi moal jumaah teh euy atuh jadi can mulai kiai na can datang ka mana atuh emang aing ngasuh riweuh teu puguh di jero masjid untung RT datang ke peimbaran sugan teh RT rek imaman malah pengumuman umargi kiai nuju teu damang mencret berat maka kapaksa Jumat dinten ieu sementara diliburkeun RT goblok Jumaah libur jamaah berontak teu bisa teh Jumaah teruskeun lamun eueuh nu Jumaah di ieu lemur maka nu bakal disiksa di akhirat pemimpin ieu lemur saya pemimpinna RT RT muriang digitukeun hah jadi malik aing pan teu bisa khutbahna baca teh baca kira aku teu bisa maca nyai maca mah bisa geus maju ridho daripada prek hari RT pede wae deh disangka ku RT buku khutbah dina mimbar huruf Latin bahasa Sunda ternyata eta buku khutbah kiai tinggalin hiji-hijina hurufna Arab gundul deh RT pede wae geus ditaikeun khutbah Bilal meroki turun deui RT naik muka buku pas dibuka bray gebeg da teu bisa maca Arab urang korehna mimbar eueuh deui buku eta hiji-hijina kiai tinggalin
Ai jamaah mah husnudon we alus sangka cek jamaah. Teu sangka RT urang. Memeh diceramahkeun di mutolaah heula. Mutolaah. Ku teu bisa maca. RT mikir di hareup. Wes mulai kesang badag kesang lemut ngucur RT. Muriang teu pararuguh. Cek RT lompat ngadadak pasti aing dikepung di tengah-tengah. Cicing wae piraku aing lila-lila ngahuleng. Untung RT-na sering hadir Jumaah sok ngadenge kiai nu khutbah bahasa Sunda. Cek RT lah nu penting aing salamet. Ngogoak RT di hareup. Hadirin sidang Jumaah anu mulia. Cek nu hadir RT aing. Dibanggakeun. Hadirin sidang Jumaah anu mulia. Nah nu hadir kabeh nyararaho. Kana naon-naon nu bakal dijelaskeun ku kuring ayeuna. Atuh nu hadir kabeh reuwas. Atuh rek nyaho ti mana? RT ngomong nage kakarak. Jadi gandeng di jero masjid. Sing garwa kabeh teu nyaho teh pan sia ngomong nage kakarak. RT ngaguak deui di hareup. Hadirin sidang Jumaah anu mulia. Percuma ieu khutbah diteruskeun. Sabab jelas kabeh teu nyararaho. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumaah bubar. RT digarotong ke rumah sakit. Pada ngaleyak di paimaran. Untung nage 5 tinggalin eta. Aduh, untung teh asup TV. Aduh asup TV bahaya tangerakeun eta. Kira kok ya imam dileyak segala rupa. Mantak santri siap jadi pengganti khotib. Amin. Itu kudu disiapkeun ti ayeuna we perjuangan berkesinambungan, berkelanjutan. Aya nu neruskeun makana punten ulama urang nu arai kasepuhan doakeun si paranjang yuswana. Maaf maotna wafatna hiji ulama moal jadi musibah. Maotna 1000 jelema bodoh moal jadi musibah, tapi wafatna hiji ulama bakal jadi musibah. 1000 jelema bodoh maot moal jadi musibah, tapi hiji ulama wafat bakal jadi musibah. Allah moal ngangkat ilmu fikih, tapi ulama-ulama ahli fikih anu diwafatkeun ku Allah. Allah moal ngalingitkeun ilmu tauhid, tapi ulama-ulama ahli tauhid anu diwafatkeun ku Allah. Allah moal ngalingitkeun ilmu tajwid Al-Qur'an, makharijul huruf moal. Tapi ulama-ulama ahli Qur'an, ahli tajwid, ahli makhraj eta anu diwafatkeun ku Allah. Udah era generasina ya ulama. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Yuk orang hijrah ti ayeuna tina kedul ibadah jadi rajin ibadah. Nu kadua hijrah urang naon Asep minal jahli ilal ilmi, tina bodoh jadi boga ilmu, rajin pengajian, rutinan minggunan pinuh hantu para ulama kiai guru urang geus aya ngantosan. Urang moal ngabas ibu-ibu da ibu-ibu pangrajinna. Teu kudu dititah di mana-mana pengajian paling rame rutinan minggunan ibu-ibu. Yakin ibu bener tuh Bu? Yang capek ibu-ibu mah. Isuk-isuk pengajian pada imah loba seseueun, ditinggalkeunlah seseueunan ngaji heula. Jangan belaan naon? Pangaji? Bener teu? Jangan belaan pangaji? Pengajian bener teu? Bahkan anu nekat ibu-ibu ka pengajian mamawa seseueuhan. Rek nyusuh kiai sugan sama. Ya hebatna ibu-ibu subha. Makanya jangan ejek, jangan hinakan istri-istrimu hebat. Jujur. Sakuma beungharna nu jadi salaki hartana sadunya kumpulkeun rek mayar jasa pamajikan ibu-ibu moal kabayar. Anakna rajin ibadah padu sunat dikatingaleun haji umroh tiap tahun, tapi di akhirat dicap ku Nabi moal menang syafaat. Cek sahabat Gusti pan eta rajin ibadahna, rajin ibadahna atuh teu kengeng syafaat ti Gusti naon margina sabab eta jelema keur hirupna rajin ibadah tapi rajin nganyerikeun hate indungna. Sehingga maot atuh menang ridho tinu jadi indung jeung bapana. Engekeun sok ibadah rajin nganyerikeun hate indung bapa. Ini geus zaman era goblogisasi ayeuna. Zaman era penggoblogan masa kini. Loba kolot nyeri hate ku anak ayeuna teh. Bener teh?
akhlak bahasa geus eueuh sopan santun ka indung bapa. Beda jeung baheula didikan agama kuat ti leuletik ngahasilkeun budakna akhlakna hebat. Mun dititah ku indung nyai ka dieu pangweskeun cabe tomat ka warung marek nyambel indit teu loba tatanya budak balanja ka warung yang ka dieu pamilikeun bako daun kaung pahpir abah rek ngaroko baheula mah bako daun kaung indit budak ka warung teu loba tatanya sok nita budak ayeuna mantak nyeri hate. Yang pamilikeun rokok Samsu buruk bapak rek ngaroko malah ngagerung-gerung motor hareupeun bapana. Gandeng tolol meuli rokok ngolotot ka bapana jauh ting pah balanyana warungna jauh nitah nu sejenna pak soalna jok rek ulin ieu barudak geus nungguan di jalan maleos bapana molotot ceuk bapana nyaho ge meureun cekek ti orok ieu budak loba kolot nyeri hate kuan baheula budak rek asup ke jero imah lawang panto indung bapa keur ngarobrol calik bebeja tiga jauhan mah pak calikna geser salit abdi bade ngalangkung bisi kadupak nikmat hate indung ningali akhlak mulia barudak enak gitu teh anak urang rasakeun geus sia gara-gara diantep bodoh dina agama tah kitu kenyataan anak budak teu ngaji ge jongjon bae bener saya nyalakeun budak aya sia ayeuna mah eueuh nu kitu indungna jajalareun pura-pura teu neuleuh tah budak diseret indung meka nyungsem bapana ngajepat di tengah imah dilengkahan sia gua jeleng lengkah kagok nincak beuheung bapana mending ngit anak juig sugan eta terus nincak beuheung bapana le mentah hampura molotot ka bapana bokap sih bokap sia nyatu jeung teri bijil teu biwir jadi bokap asa teu nyambung datang indungna ih nyokap datang ninina nyokep taraja lakina ho nyakop loba kolot nyeri hate ku anak hayang boga budak soleh hayang indung bapana kudu soleh ti heula pengekeun kolot budak mah ibarat kacang ai kacang kumaha tuturus nangtung kacang milu nangtung tuturus dengdek kacangna dengdek tuturus nanguyupuk kacangna ngalayah budak kos kacang tuturusan kusaha ku bapana sabab bapa nu boga tuturus budak ibarat kat tuturus bapak kebon kacang indungna jadi kabagian tugas kabeh tugas bapak ngalelempeng tuturus tugas ibu ngoredan kebon kacang ulah barala teuing uun sok loba orai genep bulan sakali kored kunaon baheula budak narurut saroleh da indung bapa na mampu jadi contoh lamun indung bapa mampu jadi contoh maka eta indung bapa boga wibawa lamun indung bapa boga wibawa pasti bakal diturut ku anak-anakna kunaon ayeuna loba anak teu nurut ka indung bapa na teu mampu jadi contoh alus pikeun anak lamun teu mampu jadi contoh alus pikeun anak maka leungit wibawa indung bapa wajar loba anak ngalawan inten nitah hungkul kalau tanya maka anaknya baheula mah lain bapana nitah salat magrib jang magrib kedeung deui mana samping kamar pak sanak bajuna nu rapih ieu pak kopiahna ieu pak ulah wudu di masjid di dieu bapak yang ningali wuduna bisi salah belajar teh wudu di pengajian belajar pak geuning alus ieu bener ayo siap bapak geus make samping make koko make sorban ayo jeung bapak ka masjid eta tuturus ngaranna lain nitah hungkul bapana milu ilit ka masjid ayeuna mah lain geus magrib itu baru ngabring ka masjid bapak hareupeun TV bagi mulai rag-rag wibawa anakna mulai ngalawan bapak ge tara salat nya ih amit-amit baheula indung ditah ngaji ka anaknya ka Al-Qur'an nyai ngaos pere mah di pakiai pere di imah teh pere mana mau kena ieu mah amparkeun sajadah urang sholat berjamaah maghrib ya di tengah imah Quran siapkan beres sholat maghrib hitung ngapalkeun nyai bisi poho tajud jeung makhrajna kumaha di Bandungan urang ngaji Quran nepi ka isya jeung emak hebat ibu gitu sae ka putra kitu ibu kitu teu eta masalahna geuning kanyahoan kananya akan alus nyaho sae kitu henteu ieu manitah ngaji ka anak indungna nyekel remote budak manitah ngaji indung nama nongton TV bapak nanya gitu deui karena berjamaah teu beuki bener pak
Undi samper pangajian alasan nyeri sampean teu cara aya hiburan jauh ge kukurusukan komo lamun aya wayang jauh-jauh ge di teang masjid musola coreng cang tiluan ge ejeng tihang berarti duaan untungnya tihang hiji tak wayang nak di dia menenyen masjid bejaan panitiana ayeuna nyen masjid kudu paloba-loba nyen tihang di jero emang katinggalina piluh wae. Subhanallah. Bu, Pak, mudah-mudahan orang si mampu jadi jalma soleh. Anak orang bisa menteladani kasolehan orang. Amin. Sawab tanggung jawab orang. Leres dah. Leres dah. Ayo hijrah tina bodoh jadi boga el. Bodoh jadi boga el. Nuga tilu naon hijrah na orang asep. Ayeuna ya. Hah? Ayeuna. Pan? Oh. Kan. Nuka tilu hijrah urang nyaeta minal bakhli ila sakhi tina pelit jadi berehan yuk hijrah. Tadi yatim nu santuni sabaraha puluh? 117. Insyaallah sa urangna duka sabaraha insyaallah tahun payun engke sabaraha. Harus lebih meningkat insya Allah. Ulahnya jang sodakoh komo ka yatim ngabungakeun budak yatim di bulan Muharram. Ana wa kafilul yatim fil jannah. Saur Rasulullah wa asyara bis sababah wal wusta. Saur Nabi kaula jeung jelema nu sok mere ka yatim ngabungakeun budak yatim maka di surga bakal jadi tatangga. Rasul ngaisyaratkeun telunjuknya dengan jari tengahnya. Berarti saking deuketna ieu jelema nu berehan ka yatim sareng Kangjeng Nabi engke di surga. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Jangan ulah ngerasa hariwang harta disodakohkeun ngadadak jadi sangsara moal leungit harta disodakohkeun justru bakal ditambah. Rasul moal gabohong. Saur Rasulullah mana qasamalun min sodakotin bal yazdad 3 kali Rasul mengulang harta yang kau sodakohkan di jalan Allah itu harta bukan hilang justru ditambah ku Allah. Mudah-mudahan ku sodakoh orang kamuliakeun yatim cita-cita doa orang anu can diijabah sing buru diijabah. Saur Kangjeng Nabi man arada ay yaqdiya hajatahu falyuqaddim hadiyataha. Sisa jelema nu hayang dihasilkeun hajatna, hayang dihasilkeun pamaksudanana, maka kudu ti heula ngaluarkeun sedekahna. Eupan sedekah teh. Doa hayang diijabah eupanan ku sedekah. Nagih nama unggal poe ka Allahan warjukni eta teh sarua jeung ngagesikeun ATM eta teh. Tapi kunaon beres salat beres warjuk nih hese wae duit eta jelema teh sadar saldona geus limit. Nabung ka bank 1 juta geus 3 poe dicokoti ke 1 juta ka 4 poe ka bank deui ka ATM nyokot 300 teu bijil-bijil cek satpam salah pinna menan Kang geus bener nyokot sabaraha 300 geuning teu bijil nyapu teu ngarti nabung geus 4 poe sabaraha 1 juta. Sugan ingat pernah dicokot, pernah ira kamari sabaraha 1 juta. Pernah dieusian deui encan. Satpam sia nu goblok. Geus limit digesek-gesek bejat kartu ATM. Ayeuna teh loba nu kitu jelema teh salat warjukni ngagesekeun ATM. Jumaah tah memeh salat aya kotak jariah pura-pura molor tek. Bari meletet sabelah geuning nalingakeun liwat. Kotak jariah liwat salamet. Darwe sholat warjukni cek malaikat mal didenge tebuat tabungan sih mah yo diajar bari saeutik oge kotak jariah liwat di masjid keur jumaah lalaki kodok kantong asupkeun 100.000 liwat eta kotak jariah der sholat warjukni teu izin nagih ka Allah saeutikna urang geus boga tabungan komo ditambah ka yatim tatangga eta teh deposito eta teh di mana orang nagih ke Allah moal izin saeutikna oge urang geus boga tabung. Ayo belajar insya ayo hijrah tina pelit jadi bere kan geus loba jelema pelit tertumbul karuksakan leres teu geus matengan tong aneh lah musibah teureun Indonesia kan geus loba nu ngondang sanu ngondangna ya perilaku manusia keneh dhaharul fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un wallahu a'lam bimuradi. Manusia keneh kalakuan anu ngondang ya musibah. Ngan di mana geus datang musibah kabeh kabage
Kebagian. Pan pernah dikomentar ku Mang Haji Roma Iraha. Irama. Eta favorit kuring eta baheula. Kuring keur dikobong kuring baheula. Lamun tetangga lembur aya layar tancap baheula di sawah. Misbar. Lain misbah. Misbah mah ya Ustad Misbah mana jelema. CS aing eta. Misbah ya. Mana misbah? Misbah teh singkatan kumis bekah. Lain Ustad Misbah aya. CS ke di Sukabumi baheula nyeuna di Wardoy kuring di Ciberem baheula. Kuring tahun 87 baheula. Alhamdulillah di Aang almarhum. Allahumma yarham. Oh, Pak. Hadirin hadirat rahimakumullah. Baheula aya layar tancap. Santri Badung baheula sabadung-badungna santri tapi tetap kau guru menurut. Ya anak ajengan. Mang. Ya filmnya. Duka. Ayo Mang. Terus yang nonton AA. Apa bisa ngamuk ujung amang. Cekuring. Hitung-hitung ngawal anak guru. Oh, siap. Ongko aing beuki. Harudum samping dua anjing anak guru nagalengan. Film baheula pantai jauh. Dono. Adven Bangun. Beri Prima. Terus Nyi Roro Kidul. Soneta. Satria bergitar. Baheula eta. Eta favorit. Ko Oma Irama baheula. Jeng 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 jeng. Cicing kada dengekeun kan eta baheula. Eta musik ngadatangkeun Oma eta. Jeng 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 jeng. Jadi ka Nyi Roro Kidul eta. Salah kaset, salah muter eta. Oma, aduh. Jeng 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 jeng. Bijil kuda. Oma naik kuda. Tonggong gitar. Terutak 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 terutak. Jeng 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 jeng. Terutak terutak. Suara naon eta? Aing. Tega ka aing nyebut kuda. Yo dengekeun aing penting di Sagaranten di Curug Gembar nyaritakeun eta. Sora naon Bu eta? Haja Sepuh Barok niru sora kuda mending ngeunah kana hate. Aya di dieu sora naon? Kuda. Dendam ibu-ibu kan. Oma jeng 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 jeng. Terutak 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 terutak. Ayo saya nyebut kuda deui. Oma keur lumpat aku udah ditembak ku penjahat. Keuna kana sukuna getihan, diusap ku Oma. Astagfirullahaladzim. Oma katembak istighfar wa. Astagfirullahaladzim. Sungguh kau terlalu. Perbuatan jahat pasti ada balasannya. Aku yakin. Assalamualaikum. Oma maka penjahat ya assalamualaikum wae. Soleh. Lumpat di Oma. Terutak terutak terutak. Aya awewe nyebrang. Oma eureun. Kau kah itu Rika? Awewe ngajawab, Mimin. Oh, Mimin. Ternyata aku salah, Mimin. Terima kasih, Mimin. Assalamualaikum. Wes, Oma. Jamaah datang ke Oma. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Haji sehat? Alhamdulillah. Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa Bang Haji? Baik, kita simak syair berikut ini. Oh malah mereka kejadian anak-anak pasti nyen syair. Nyindir. Termasuk loba musibah. Oma nyen lagu. Jeng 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 jeng. Gara-gara siapa Bang Haji ini musibah banyak terjadi di Indonesia. Dijawab ku Bang Haji. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jelema geus poho ka Gusti Allah. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Loba pemimpin sarakah geus teu mikirkeun rakyatna deui.
di zaman sekarang eta ciri oma lamun nyanyi ujungna muriang gebrek gitu aing eta. Banyak orang Islam yang tak sembahyang, betul, ente tahlilan, ngaharamkeun muludan, ngaharamkeun rajaban, berjamaah oge ngan kurduaan, lamun geus nginjem duit otek jadi kadinya eta lagu ka tukang kiredit atawa karentenir nginjemna 1 juta ngembalikan 2 juta pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa riba haram. Cicing aya nu kasih Bang Emok ya, Bang Emok beda ya, Bang Emok beda ya, beda kiceupna rada beda ya. Hayo sia beuki nu kitu, hayo sia sanu ngonang musibah cek haji tanah lagu hiji loba jelema geus poho ka Gusti Allah. Mana jelema poho ka Allah sombong ka Allah. Ngangkat besi 50 kilo barbel diangkat ku leungeunna kuateun, ngangkat beas 2 karung dipanggul kuateun, tapi loba jelema ayeuna teu kuat ngangkatkeun leungeun teu kudu mah besi 50 kilo beas 2 karung teu kudu ngan ukur mau kalimat Allahu Akbar lohor 4 asar 4 maghrib 3 isya 4 subuh 2 loba jelema geus teu karuateun nu ngondang musibah. 2 lo pemimpin sarakah tadi teh nu nabeh nu ngampar nu sebeh gitu bantuan listrik neon tai kuda di kadutan rakyat leutik kelaparan teh naon-naon nu penting beuteung bapak beuteung ibu dilaluhur ngagerenutan sara sade cenah nu ngondang musibah loba jelema geus ngahina kana amaliyah para ulama saleh. Tahlil diharamkan, mulut diharamkan, rajab diharamkan. Lamun teu beuki cicing ulah kang ngaharamkeun. Tolong mampu saling menjaga perbedaan, kedepankan silaturahmi, betul. Teresep cicing, resep silakan, bagus. Teresep cicing, tong ngahina. Ngahina ka Imam Syafi'i anu muludan, anak buah Mang Pei muludan. Astagfirullah. Aya jelema kitu eta. Sampeurkeun kowe. Kades ya. Saya nyebut Mang Pei kasa, ka Imam Syafi'i, sia teu beuki muludan, ulah ngahina ulamana dibandingkeun jeung sia eunana naonan maneh. Ya dengekeun Imam Syafi'i anu dihina ku sabieu maaf ulama besar termasuk keajaiban dunia. Katalar Al-Quran, katalar hadis Rasul lebih dari 500.000 hadis. 1/2 juta hadis apal Imam Syafi'i. Ketika rek belajar Imam Syafi'i kemana? Ke Imam Anas bin Malik. Berangkat di Madinah ke Mekah naik kuda. Perjalanan 18 poe di Madinah Mekah. Imam Syafi'i saperjalananana teu lepas tina tadarus lamun berang dina tonggong onta mampu ngahatamkeun sakali hatam Quran peuting na tonggong unta mampu ngahatamkeun sakali hatam Quran sampai ke Mekah 18 hari Imam Syafi'i terhitung menghatamkan Quran 38 kali hatam Quran. Urang diberi waktu sabulan 30 poe sabaraha puluh kali hatam Quran. Boro-boros ya. Al-Baqarah ge direjeng ke 20 urang sia meakeun kolak jeung kopi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Shadaqallahul azim. Terus ane ngopi lah. Inilah ulama besar. Subhanallah. Datang musibah loba jelema geus ngahina nyeun fitnah ka para ulama. Sade nu ngondang musibah loba jelema resep nyeun masjid tapi mungeusian. Memeh boga masjid nepi ka daek papanasan menta sodaqah jariah di jalan. Ai masjid ketijieun eta nu menta sodaqah jariah di jalan eueuh ka masjid-masjid. Resep nyieun mungeusi. Sade nu ngondang musibah loba jelema geus ngasupkeun barang-barang haram kana jero beuteungna riba. Yuk, urang tobatan ti ayeuna hijrah. Bisi daging getih anu dicetak tina kadaran haram hasil haram maot ti kaburu tobat di akhirat bakal diganti ku seuneun neraka. Sakitu bidalap cekap, mudah-mudahan ada manfaatna. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.